Wilujeng sonten malam Jumat. Teu hilap ka pangresa Cep Andri. Mang Dawala teh bungah lain di kieuna. Ngadangu-dangu anjeunna bade perwakilan daerah. Jadi anjeunna nyepeng janten DPD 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 RI. RI. Mudah-mudahan amanah Dawala nu disangakeun ka anjeunna. Kade tong ujug tong ria jeung takabur. Ari ujug kata-kata can puguh. Ari ria rasa aing. Ari takabur rasa aing leuwih hareup. Amanah Cecep Andri. Sok sing matu ngarah mati moal motah. Malihan sing popeh prak. Pok nyarios prak damel. Mudah-mudahan bayaran ageung. Khusus ka keluarga ngiring doa. Khusus ka timna sadayana yuk urang doakeun sangan anjeunna manju aya di luhur salamina. Rupina Dawala panjang lebar sakitu da hoyong matepang na kieuna aduh rawas meureunan. Iya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khusus ka Cep Andri. Wilujeng nempuh janten Dewan Luhur Wakil Rakyat. Ah.